Warga di Kabupaten Cianjur genjleng lantaran orok berem anu kakara umur 12 poe lengit secara misterius. Padahal samimena eta orok teker sare jeng indung bapana satu tas disusuan. seamp laporan Unit Innapisa Treskim Polre Cianjur Searit ngalakonan olah tempat kejadian perkara.nyata orok lalaki ngaran Muhammad Dava, Anu Dumadak Legit di Kampung Balengbeng, Desa Mayak Kecamatan Cibebarka Kabupaten Canjur. Eta orok Anukak umur 12 poete dilaporkeun kukolotna lenggit nalika Kersare poe Minggu wanci Janari. Padahal sammena Indungna Kakarareresmisuan eta Budak munggara natete tur telila Orokte sare Dei bari di Baturan ku Indung Bapana. Ta nalika waci Janari eta Orokte dumadak legit secara misterius. reng Budakna tayadina tempat Sarena Indung Baanneangan kasumna tempat diimah tepika kaluar lemburna tewai kapangggi Indung Bapan nga rasa baluweng tur pemustunganan laporan ke ketua RT tepika laporan kap pihak polisi nah, ayaahnya bangunan kebangun mungkin curiga kenapa kasuru side ditutupin pakai selimut kan Biasanya juga enggak enggak pernah ditutupin terus dia lihat kaget enggak ada si dede bayinya Sejuruh ini tuduh gitu, karena hasil olah tempat kejadian polisi mangian selesai di Panto Ima Anu terkunci. Konci. Sejauh ini ada berapa saksi yang diminta sudah dimintai keterangan? Ya? Sudah yang diinterogasi ini ada ya, tiga orang, ada nah, istrinya, suaminya, terus orang uh, tua, uh, ada dugaan sementara. Pihak polisi kewari masih neleman etapa soalan orok anu lengit secara misterius. Kelawan mariksa sejumlah saksi anu ayah di lokasi kejadian. Heri Setiawan, Bandung TV.